Qul inna rabbi yabsutur rizqa liman yasha. Qul inna rabbi yabsutur rizqa liman yasha wa yaqdiru walakinna aktsaran nasi la ya'lamun. Liman yasha wa yaqdiru walakinna aktsaran nasi la ya'lamun. Wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa. Illa man amana wa amila salihan fa ulaika lahum jazaa'ud di'fi bima amilu. Wa hum fil ghurufati aminun. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qul, katakanlah olehmu Muhammad, inna rabbi, sesungguhnya Tuhanku, yabsutur rizqa liman yasha, melapangkan rezeki bagi orang yang ia kehendaki, wa yaqdir, dan juga menyempitkan. Walakinna, tetapi aksaron nasi, kebanyakan manusia, la ya'lamuna, tidak mengetahui. Wama, dan tidaklah amwalukum, harta-harta kalian, wala auladukum, dan juga anak-anak kalian, billati tuqarribukum indana zulfa. Sekali-kali bukanlah itu mendekatkan kamu kepada kami sedikit pun, illa, kecuali man amana, orang yang beriman, wa amila sholihan, dan beramal soleh, faulaika lahum, maka bagi mereka itu jazaa'ud di'fi, balasan yang berlipat, bima amilu, terhadap apa yang mereka telah kerjakan, wahum fil ghurufati, dan mereka di tempat-tempat yang tinggi, aminuna, aman sentosa. Ikhwatu iman rahimakumullah, cekapnya takanggo terjemahna. Alhamdulillahirabbil alamin, asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu, amma ba'd. Wa iman rahimakumullah, ayat ieu salaresna dikawitan ti ayat 34.
Ia nerangkan tentang Allah Subhanahu wa taala mengutarakan wa ma arsalna fi qaryatin min nadirin, dan kami tidak mengutus pada suatu negeri dari pemberi peringatan illa qala mutrafuha inna bima ursiltum bihi kafirun, kecuali orang-orang pembesar-pembesarnya itu mengatakan sungguhnya kami kafir terhadap apa yang kalian utus dengannya. Nah, alasan mereka berkata wa qalu nahnu aktsaru amwalan wa auladan, kami itu lebih banyak harta dan anak-anak, wa ma nahnu bimu'adzabin, dan kami tidak akan disiksa. Nah, ikhwati rahimakumullah, yang pertama, Allah itu ketika mengutus seorang rasul kepada suatu kaum, teh sadayana narima, ya, berhasil tuh. Malah aya nu teu narima kabehanana. Berhasil tuh. Dakwahna berhasil. Buktina teu narima. Nya matak jama nolak teh berarti teu kaharti kahartieun. Sabab kaharti tak aya nu narima, aya nu nolak. Eta efek nama. Nah, han lamun anu jadi tanda tanya nama, ieu teh anu cicing, anu ngalamun. Jadi ku ustaz teh terus diterangkeun cenah. Kieu Bu, kieu. Tah cek nu ieu Mas nah. Asa teu kitu berarti nepi kahartieun. Nu ieu nya muhun nurut, anu ieu berhasil tuh lamun aya nu kitu. Berhasil. Salah jelemana eta. Oh berarti nu ieu mah kudu bari ditakol. Nah, nerangkeunana. Nah, ikhwati rahimakumullah, Allah Subhanahu wa taala mengutus para rasul itu tidak semuanya menerima, justru kebanyakannya itu menolak. Nah, lamun misalnya dikalkulasikan orang-orang yang menerima dan orang-orang yang menolak teh lolobana nu kumaha ta eta. Nah, aya disebut orang-orang yang kuat, ada juga orang-orang yang lemah. Kuat dari segi apa? Pangaruh, pangarih, pangarah. Pangaruh mah kekuasaan, pangarih mah ekonomi, pangarah koneksi benernya. Koneksi. Jadi itu disebut orang-orang yang kuat. Sedangkan orang-orang yang lemah, tak berarti anu leutik, pangarah, pangaruh, pangarihna. Gitu. Itu disebutna teh orang-orang yang lemah dalam bahasa Al-Qur'an. Yang paling pokok itu salah satunya indikasinya itu adalah harta. Nah, harta. Maka lamun misalnya anu nuturkeun teh mun rasul diutus, kemudian yang mengikuti teh lolobana nu kuat nu lemah gitu. Nu narima teh nu mana? Nu kuat nu lemah. Nu kuat. Kunaon nu kuat? Jadi nu kedade emu teh aya panghalang naon nepikeun ka nolak gitu. Kan lamun disajajarkeun kitu nya antawis anu kuat dalam segi harta, dalam segi dalam segi pangaruh, kekuasaan dan sebagainya, jeung zaman nu biasa-biasa. Maka ketika diajak teh tah anu miskin mah, anu lemah mah kan nating tulus gitu. Teu aya anu naonnya, teu aya anu berat. Mode ngaji ka dieu kan urang mah teu boga pabrik atuh, matak ninggalkeun teh babari. Ngaji. Nya, teu boga pabrik, sok mun boga pabrik ngaji ka dieu, riweuh gitu. Tapi pala Nya, itu bawa pabrik, boga urusan, boga itu. Termasuk tadi loba budak, tawa loba incu. Loba incu di sajabana teh. Justru lamun misalnya anu orang-orang biasa yang tidak terlalu banyak kepentingan itu
menerima Rasul teh da geus pugu Rasul teh mengajak kepada kebenaran ka hati. Jadi naon gitu mending nuturkeun ieu geus jelas. Da urang mempertahankan naon gitu. Tapi kalau orang-orang yang besar, punya kuasa, harta loba, ketika misalnya diajak ku Rasul teh kieu kayak bisi diwajibkeun zakat, nyulup pangajian bisi dipenta donatur nya. Jadi banyak yang menghalangi untuk mengikutinya. Maka ketika ditanya para Rasulullah SAW itu, Rasul juga itu ternyata yang paling banyak mengikutinya itu bukan orang-orang yang kaya, yang berkuasa, tapi justru yang mengikutinya adalah orang-orang yang lemah di antara mereka. Ini jadi ciri. Jadi ciri naon? Jadi ciri bahwa benar Rasulullah itu seorang rasul. Buktina naon? Loba nu nuturkeunana teh nyaeta wong cilik. Da tiba heula ti rasul-rasul tiba heula dari para nabi itu, para rasul yang diutus, kebanyakan yang mengikutinya itu adalah wong cilik. Kenapa? Karena mereka itu nyenoting tulus. Tapi lamun misalna jama-jama anu ngajakna kanu hariweuh, kanu kamaksiatan, nah itu teh loba dituturkeunna ku jama-jama nu gararede. Gararede naon? Gede, aduh bisa. Mai buah. Nya, gede pangaruh tadi, pangarihna. Nah, eta teh jama-jama anu gararede kitu mah eta pasti mempunyai kepentingan. Lamun teu kepentingan menambah harta, menambah pangarah-pangarihna, kepentingan mempertahankan pangarah jeung pangarihna kitu. Saceuna siga lamun pemilu eta mah nya tingali we cenah. Mana nu dituturkeunana cenah. Loba nu gegedean atawa loba anu jama-jama leutik. Nah, teu tangtos oge da beda nu diperjuangkeunana gitu. Santangtos sami. Dan para rasul mah ternyata ketika diutus tuh kan membawa kepada naon, kepada kebenaran. Kebenaran teh salah satunya diantaranya adalah akan menghilangkan kebiasaan-kebiasaan, terus teh budaya-budaya yang justru orang-orang anu gararede mah dengan budaya-budaya yang berdosa dan bermaksiat itu adalah sudah menjadi biasa. Menuturkan Muhammad teu meunang jinah, teu meunang mabok, teu meunang judi, teu meunang riba. Tah ieu teh nu gararede teh duh kalau misalnya dituturkeun berarti urang riba teu meunang. Tutup atuh pemasukan teh balad judi kesenangan jadi teu meunang, resep mabok jadi teu meunang. Tah aya anu ieu mah anu laleutik mah nya arek mabok teu boga duit. Rek judi itu bukan. Oh batur eueuh nu ngajaknya. Nah itu jadi matak mending tutur karena Muhammad ieu geus bener, ieu leuwih menenteramkan. Tah nu gararede mah kitu, lolobana teh nolakna teh kitu. Maka ketika ada dua orang dari kalangan Yahudi yang dia itu suka membaca Alkitab, dibaca ciri-cirina teh engke bakal diutus nabi. Ciri diutus Nabi tersebut salah satunya yang mengikutinya kebanyakan adalah orang-orang yang lemah. Maka ketika datang Nabi Muhammad SAW di kuping kesna, apakah Muhammad apa eta nu ngaku rasul? Aya nu nuturkeunana nu kumaha? Cek jama ieu teh panasaran da maca dina Alkitab, ka ditu we tanyakeun. Dijugjug eta mah didatangan ke Nabi Muhammad, ternyata bener nu naruturkeunana teh jama-jama anu leutik. Jama-jama leutik langsung we eta mah syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, langsung abus Islam gara-gara memang cirina teh dituturkeun ku anu leutik. Ngan lamun urang jadi Nabi Muhammad gitu nya
Utawa ibu jadi ustad mending jamaahna nu leutik nu gede. Nya kama-kama ustadnya so ibu we lamun boga babaturan nu leutik nu gede. Nah, teu ieu sok. Nya, berarti lamun selang-seling loba anu ageung nalitna. Kitu we. Sok da jujur. Lamun dinten teh ge babaturan mah hayang anu gede, nganu gede teh daekeun anu aya. Naha da dinten teh ge nya urang teh mun kapeceretan mah kapeceretan teh kabawa mah kabawaan teh pasti lamun dieu ge hoyong jeung bakal menaikkan status derajat urang sadayana. Mantap buktina pun tenda seseueurna mah nya kitu memperhatikan status oge. Tah wajar da Rasul oge kapungkur kantos kitu dalam keadaan ketika dakwahnya pertama kali, kemudian juga mengharapkan bantuan, dukungan, sokongan dari orang-orang yang dianggapnya akan berpengaruh. Nah, tapi ternyata celeketak weh nu datang teh Ibnu Umi Maktum, jelema nu lolong. Erek nanyakeun hayang abus Islam, Rasul teh negikeun ka wajahna teh nya rada masam teh nya. Nah, bahasa nepikeun ka ngabalieur, ditegur ku Allah. Abasa wa tawalla ang ja'ahul a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka. No anjeun no fa amamana ja'aka yas'a wa huwa yas'a fa anta anhu talaha wa amaman ja'aka yas'a fa anta anhu pantalahu dzikra. Tanya eta ai cenah ka jelema anu gede mah anjeun nepikeun ka ngharepkeun maranehanana abus, tapi nalika ka jalma-jalma anu biasa-biasa anjeun ngabalieur. Da wajar sebenarnya mah, karena bakal beda pengaruh pangarihna untuk menurut dakwah. Wajar tuh wajar da urang teh hayang dakwah teh lebih kuat kitunya. Tapi da ai anu beunghar tapi henteu ngadukung mah keur naon? Mending wong cilik we loba oge ngadukung eueuh jeung sajabatna, ternyata gaduh pangaruh nu seueur. Tapi eta mah bade anu kumaha wae oge anu paling pokokna mah nu kersa nuturkeun ka Rasulullah SAW kana kabeneran anu dicandak ku anjeunna, ta eta nu kudu diperhatoskeun. Da buktosna anu gede pangaruh pangarah pangarihna ge ai hatena bersih mah arabus Islam, sapertos Abu Bakar, sapertos Utsman bin Affan. Itu tuh jalma balung harungkul tetapi bos ka Islam. Sakumaha sabalikna jelema-jelema leutik oge ai kalotor hate mah teu daek abus Islam, malah jadi kacung jelema-jelema siga Abu Jahal jeung Abu Lahab. Nya dia ta ikhwati marek ngan ieu mah keur nerangkeun yang ternyata kebanyakan yang menentang itu adalah orang-orang yang besar. Kenapa? Karena orang-orang yang besar itu mempunyai kepentingan kalau tidak menambah pangarah-pangaruh pangarihna, mempertahankan pangarah-pangaruh jeung pangarihna. Nah, kemudian watimar rahimakumullah, demikian pula ketika Rasulullah SAW memerintahkan sahabatnya untuk berhijrah ke Romawi ketika menemui Raja Heraklius di Kukuntita ku Abu Sufyan bin Harb sameme abus Islam. Sangkan naon, sangkan dibalikeun suakana, ieu cenah ieu teh orang Arab, ieu teh geus kabur ti kelompok kami sabab nuturkeun nabi nu anyar. Nah, kami cenah rek dicokot deui, tong dilindungi. Tas we ditanya ku Heraklius teh cenah. Di antawis patarosanana ka Abu Sufyan anu nuturkeunana lolobana anu gede atawa anu leutik, nu lemah atau anu kuat. Dijawab jujur ku Abu Sufyan, kebanyakan yang mengikutinya orang-orang yang lemah, hamba sahaya, orang-orang miskin dan yang lainnya. Ternyata itu benar karena memang itu ciri-ciri para nabi. Nah, maka iwatimar rahimakumullah. Nah, Allah Subhanahu wa taala diterangkeun mereka itu
mempunyai keyakinan sebenarnya kenapa menjadi kafir itu, nahnu aktsaru amwalan wa auladan, kami itu lebih banyak harta dan lebih banyak anak. Kemudian karena lebih banyak harta dan anak, wa ma nahnu bimu'adzabin, kami tidak akan disiksa. Jadi mereka menyangka bahwa banyak harta dan banyak anak itu penyebab kami tidak akan disiksa. Naon kolerasina? Nah, ieu mah sarua jeung Abu Lahab. Tabat yada Abi Lahabin wa tab. Terus nanti ma'agna anhu maka sata terangkeun kitu ku Allah teh. Abu Lahab oge sebenarnya harta jeung anakna teh tidak akan memberikan pertolongan. Nah, maka iwatimah rahimakumullah, ketika Allah Subhanahu wa taala mengatakan alasan mereka, keyakinannya bahwa banyak harta dan banyak anak itu akan menyebabkan kami tidak akan disiksa, Allah ditegaskan kahiji, inna rabbi yabsutur rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Sesungguhnya Tuhanku lah Allah Subhanahu wa taala yang melapangkan rezeki dan juga menyempitkannya kepada siapa yang dikehendakinya. Jadi beban masalah rezeki mah eta teh sak teker kebak urang hayang loba ai bagianna saeutik mah saeutik. Ai bagianna loba sakumaha cicing oge loba we. Ibu hayang cicing hayang setekar kebak. Hayang loba. Nah, setekar kebak cicing saeutik mu. Cicing saeutik mu. Jadi nu pokona hayang Nah, iwatibar rahimakumullah, Allah Subhanahu wa taala memberikan keterangan pada kita Allah yang akan melapangkan dan meluaskan rezeki terhadap siapapun yang dikehendaki. Berarti kudu hariwang teu? Nya, teu kudu hariwang. Nah, pas diatur, mun diaturna saeutik? Teu hariwang. Nya, cuman masalahnya teh kieu. Lamun ku loba mah kan bisa senang. Nya, bisa hirup, bisa. Ai ku saeutikna nu ditangtoskeun ku Allah, bisa hirup? Bisa ibadah? Bisa. Nah, lamun ku Allah dipaparin rezekina disaeutikeun tapi teu bisa hirup, kakara Allah dolim. Ya. Kan modal rek ibadah mangan ukur eta hirup. Modal keur ibadah mangan ukur eta hirup. Sanajan gering oge ai hirup mah bisa keneh ibadah. Maka ku Allah Subhanahu wa taala teh anu dijembarkeun bakal jembar, anu diheureutkeun nya heureut gitu. Tapi rek nu dijembarkeun atawa nu diheureutkeun ku Allah Subhanahu wa taala mun kerja jalma iman mah nu diutamikeun nyaeta supaya agamana salamet. Jadi lamun urang misalna rezekina loba terus agama urang teh salamet karena ibadah daek, ngaji daek, berarti kulobana teh Allah menyelamatkeun agamana. Duka lamun misalna bangkrut ya, ibadahna masih bakal sami moal. Tentang tosnya karena ada di antara manusia itu ketika banyak harta dia itu bisa stabil, bisa ibadah, bisa ngatur, bisa jabina. Bangkrut teh kolep kan nepikeun ka dikantunkeun terus nada kudu ngurus ieu kudu ngurus itu jeung sajabana. Bahasa hadis mah inna min ibadi man la yasluhu dinuhu illa rinan. Dan di antara hambaku ada yang kalau mereka itu diberikan kecukupan dalam masalah harta, agamanya beres.
walau aqartuhu la afsadat alaihi dinuhu. Kalau misalnya dipakirkan maka ternyata akan rusak agamanya. Sabalikna aya deui, inna min ibadi, di antara hambaku itu ada yang man yasduqu dinuhu bil fakri, dengan kepakiran solehna teh. Walau agnaituhu, kalau kuberikan kekayaan, la afsadat alaihi dinuhu, ngarusak kana agamana. Lain mah anu ka baheula mah can boga toko, can boga pabrik, ka masjid teh pangheulana we can adan oge geus aya di dinya. Can adan geus aya di dinya. Nah, terus we ku Allah teh dipaparin harta, terus ieu adan geus beres ge can ka masjid wae. Tah eta teh. Jadi pokokna mah Allah tos maparin pada taraf di mana rezeki itu bagi orang yang beriman cukup untuk menyelamatkan agamanya. Tak tong toh-tohan, tong tatarekelan, bisi nu dikorbankeun teh justru agamana. Ya, agamanya. Nah, maka setelah itu Allah Subhanahu wa taala mengatakan walakinna aktsaran nasi la ya'lamun, tapi kebanyakan manusia itu tidak mengetahui larasaan teh beungharku menang usaha sorangan dan geus milik urang, padahal mah andil Allah lebih besar untuk membuat dia kaya daripada usahanya sendiri. Dagangna sarua, didinya sarua, dunungan sarua, mimiti sarua, rezekina beda. Kunaon? Nya ku Allah paling gede terus di rezekian. Terus di rezekian tanya. Kitu deui wati mareh makuno tong wakama kuno sarua. Ieu sarua dagang sarua, tempat sarua, nu dijualna sarua, rezekina beda. Sirik teu? Naonnya naon cenah? Mata pasti ayahnya sih. Tong wakama nu dagangna sarua. Bisa jadi hiji waktu mah jeung nu teu dagang-dagang acan lobaan anu teu dagang. Sun meuni teu dagang we atuh justru urang mah hiji waktu teu dagang teh justru bisa jadi ngaheureutan rezekina. Matak da ikhtiar kasab mah nu dituntut teh ikhtiarna da hasil mah tos ditangtoskeun ku Allah. Matak geuningan teu kedah hariwang, da bagian mah urang mah indit. Atuh aya tos ditangtoskeun mah tong ikhtiar, erek kumaha aya lamun teu indit-indit acan. Ya. Nya kumaha rek aya mun teu indit acan. Ku kami bakal dibere jalan. Siapa? Orang-orang yang berjihad, orang-orang yang bersungguh-sungguh. Nah, kemudian di ayat yang tadi, di ayat ke-37 oleh Allah baru ditegaskan wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa, dan tidaklah harta-harta dan anak-anak kalian yang disangka oleh kalian mendekatkan diri kepada kami sebagai perantara itu tidak menambah kedekatan. Jadi anak jeung harta teh ke orang-orang kafir mah teu ngadeukeutkeun diri ka Allah. Kerja manu mukmin sedih. Jadi kan orang-orang kafir teh menyangka bahwa dengan banyak harta dan banyak anak itu mendekatkan diri kepada Allah. Cek Allah teh harta jeung anak kalian itu tidak mendekatkan kepada kami. Ai kerja majama nu ariman, harta jeung anakna mendekatkan diri kepada Allah tidak? Bisa? Bisa apa? Bisa mendekatkan? Bisa? Lebih gede mana bisana? Jujurnya lebih gede naon? Tah gitu. Lamun teu bener menyikapina justru bakal menjauhkan. Nya cek aya kagenya anak teh jadi mahzana, dicengcerikan, mabkhola, mulhid halangan,
Nanti Bu? Oh yang kewe di YouTube. Kita ya YouTube teh. Tah. Tuh. Ayahnya nyatet eta bedana nyatet mah ngan tinggalin HP-na sarua. Dan nu pinter teh saha? Nya kan smartphone, nu pinter teh HP. Nah, iwatimah rahimakumullah dalam surah Al-Munafikun ayat 9 jelas ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Berarti anak dan harta itu bisa menghalangi kalian dari zikir kepada Allah. Berarti nikmat nu kacida gedena lamun ku harta jeung budak anu dipikaboga ku urang teh jadi wasilah ngadeukeutkeun diri ka Allah. Sekarang saja cek budak teh senang, "Mama, ngaji ka ditu." Naon ditas henteu menyemutan murangkali teh, "Mama salat." Cenanya tah lamun misana budak geus bisa nepikeun ka kitu, berarti murangkali teh henteu jadi panghalang urang. Terus lamun ai harta kumaha Ustaz cenah? Harta kumaha? Nya, kumaha ka harta ngahalanganana? Sanes kudu solakokeun kan aya budak mah tadi hirupnya ngarojong, ngingetan, nyontohan atawa misalna teh ngilu. Tah lamun harta? Ya, nya gitulah pokona mah dina nalika harta nu dipikaboga teh ngemutan urang kana ka dikir ka Allah Subhanahu wa taala. Memboga kendaraan eta dipake keur dekeutkeun diri ka Allah. Mun di bumi pake ngadekeutkeun diri ka Allah. Ta eta teh salah sawiosna tergantung juga dari bagaimana cara harta itu didapatkan. Keberkahannya itu akan berbeda jika harta tersebut didapatkan dengan cara yang halal. Nu kadua juga sudah dikeluarkan. Nah, zakat atau sodakohna ta eta teh bakal beda si hartana teh. Mere manfaat ngarojong urang sadayana kana dikir ka Allah Subhanahu wa taala. Mun sabalikna tinggal ngaevaluasi urang. Di mana itu menangna, kumaha menangna nepikeun ka asa pindah imah teh lain beuki deukeut ka Allah. Ngadan beuki heus nya kan baheula mah imahna teh leutik, sempit, legaan ngeunaan di masjid ka masjid. Ayeuna ngagedean, munahun jadi hoream ka masjid. Nah, Kak muhun ka Rasul mah kitu nya tidak memperenak rumah karena bisi orang malas ke masjid. Ikhwati rahimakumullah, Allah Subhanahu wa taala teta orang-orang kafir mah sudah ditegaskan harta dan anaknya itu tidak akan bisa membantu mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Lalu apa sebenarnya? Lain budak jeung harta-harta teuing nu pokokna mah nu ngadeukeutkeun diri ka Allah mah illa man amanah wa amila sholihan. Kecuali orang yang beriman dan beramal soleh, faulaika lahum jazaa'ud dhi'fi bima amilu. Mereka akan mendapatkan pahala yang berkali lipat, yang ganda terhadap apa yang mereka amalkan. Nah, kemudian juga wahum fil ghurfati aminun, dan nanti di surga mereka itu akan berada pada tempat-tempat, pada kamar-kamar yang aman dan sentosa. Nah, karena itu ikhwati rahimakumullah, ku ayat ieu urang sadayana tong nepikeun ka jadi aya kecemburuan ketika melihat orang-orang kafir itu lebih banyak harta dan juga anak, lamun anak mahnya lebih banyak itu. Nah, dan mereka mah kulobana harta jeung anak teh lain beuki deukeut jeung Allah, tapi beuki nambahan jauh ti Allah.
Nah, justru orang-orang yang beriman itu harus fokus kepada amal soleh, karena amal soleh lah yang mendekatkan diri pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam ayat yang lain, contoh seperti dalam surah Al-Mu'minun ayat 55, ayat sabuna annama numidduhum bihi mimmali wa banin. Apakah mereka mengira bahwa harta dan anak-anak yang kami berikan pada mereka itu kami menjadikan mereka kebaikan? Nah, nusari'u lahum fil khairat, menjadi bersegera memberikan kebaikan pada mereka, bala yash'urun, tapi sebenarnya mereka itu tidak sadar. Kemudian bagi orang-orang yang beriman di atau ayat 55, fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum, jangan sampai orang kafir itu memberikan kalian perasaan takjub karena harta dan anak-anak mereka. Innama yuridullahu liyu'adzibahum biha fil hayati dunya, sungguhnya Allah berkehendak menyiksa mereka pada kehidupan di dunia. Wa tazhaqu anfusuhum wa hum kafirun, dan akan melayang nyawa mereka sedangkan mereka dalam keadaan kafir. Di Al-Mudaththir ayat 11 sampai ayat 17, dari wa man khalaqtu wahida, biarkanlah aku bertindak terhadap orang yang aku telah menciptakannya sendirian. Wa ja'altu lahu malam mamduda, dan aku jadikan baginya harta-harta benda yang banyak. Wa banina syuhuda, dan anak-anak yang selalu bersama dia. Wa mahadtu lahu tamhida, dan aku berikan dia selapang-lapangnya. Sumayat mau an ajid, maka dia berkehendak ingin ditambah lagi. Kala innahu kana li ayatina anida, sedaklah demikian sebenarnya mereka itu menentang ayat-ayat kami. Saurhiquhu sa'udan, mereka akan mendaki pendakian yang memayahkan. Nah, iwati iman rahimakumullah, Allah Subhanahu wa Ta'ala di pasian pepeling, jadi entong fokus teuing kanu harta jeung budak teh, kudu fokus mah kana amal soleh. Sakapeung mah urang sok fokus teh karena masa depan budak, cek aya kamanya tong fokus teuing kanu masa depan budak sakolana kumaha, ya nikahna jeung saha, ke imahna di mana, kuliahna di mana. Ai ibu masa depanna poho, masa depan ibu naon? Kuliah sanes, nikah kenatos. Imah geus nyicingan, masa depan urang mah nyaeta nya akhirat setelah kematian. Tong fokus teuing kana eta, da urang ge sarua boga masa depan. Nah, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala nanti akan memperhatikan kita itu bukan pada harta, bukan pada anaknya, tapi yang duru ila qulubikum wa a'malikum, pada hati kalian dan juga amal-amal kalian. Bahkan sampai dibuktikan ilaman amana wa amila sholihan, kecuali mereka yang beriman dan beramal soleh, mereka akan mendapatkan pahala yang dilipat gandakan. Nah, ikhwati iman rahimakumullah, jadi ieu nu ngabedakeunana teh status orientasi atanapi tujuan yang membedakan gitu we. Ya. Nu ngabedakeun mah eta tujuanana. Kuduna tadinya jelema leutik teh leuwih gampang ibadah teh, da teu riweuh ku harta. Ya. Tapi justru ngadon tibalik, aya jelema anu beunghar justru ngadon leuwih khusuk kana ibadah. Kunaon tah? Kudu nama anu sanes loba duit kan loba urusan. Kusabab loba urusan. Nah, aya loba urusan mah tadi siga jalma kafir hese kana ibadah teh gitu. Hese kana beriman teh. Tapi kan sebalikna aya jelema justru anu loba harta tapi justru leuwih juhud, leuwih soson-soson dina ibadahna. Kudu nama jelema anu miskin, anu henteu loba urusan, teu loba harta jeung sajabana, leuwih gampang kitu ibadah teh. Nah, teu make beda, make berat. Ya tadi tujuanana. Ya, tujuanana.
tujuan lamun misalna akhirat mah teu boga duit teh leuwih hampang tibatan lamun urang sadayana loba harta aya godaan leuwih gede. Tapi lamun tujuanna teh dunia nya tong wakama nu loba harta nu eueuh oge kan diteteangan. Teteangan. Nah aya bahasa kieu nya kejarlah dunia. Entong. Sanes kejarlah dunia kau kutangkap. Eta mah jinak-jinak merpati nya. Kesna. Kejarlah dunia, pasti kau tidak akan dapat. Nya res, ci bu hayang dunia teh sagede kumaha? Nya sok aya bahasa rek neangan duit sagede panto. Nya sok nupang gedena menang harta saha si korun mah nya dina sejarah mah. Waregeun teu? Ah teu, ada nukeun nambahan anu geus beunghar. Anu nambahan deui. Nambah perusahaan, nambah ieu nyalek jadi anggota dewan, nyalek jadi pemilu sejabat. Berarti teh dina raraga nambah. Mantap senanya terus anda kejarlah dunia pasti kau tidak akan dapat. Kalaupun dapat tidak akan banyak. Ya terusnya. Oh, natuh da beuteung urang naon ge leutik rek diabuskeun sakumaha sangut teh. Baju urang da awakna hiji rek make sakumaha setel. Ya, mobil rek diabuskeun sabaraha. Imah rek ditinggalan sabaraha hiji. Dibangun ti ditu, dibangun ti dieu. Sare hiji we gitu. Ya. Resna, kejarlah dunia pasti kau tidak akan dapat. Kalaupun dapat tidak akan banyak. Kalaupun tidak banyak pasti kalaupun banyak pasti tidak akan puas. Ya, sanajan loba ge aya dunia mah kitu moal puas. Moal puas kurang wae. Ya, mun dunia mah orientasina. Kalaupun puas tidak akan lama. Rasanya nya kan aya maot na urang teh tong wakama ku maot mimiti meuli kendaraan alus sabulan 2 bulan sapang dupan 2 bulan mah dihujankeun lor ningali deui kanu sejen kitu nya. Baju mimiti mah anyar alus bapake 2 poe 3 poe tuangan nih asa manggihan ieu asa enak-enak deui kadua kalian sarua teh beda deui rawasna nya. Jadi kalaupun misalnya puas tidak akan aman. Ya kan atas aja terus atuh teh beres kan kitu dunia mah enggak susah sakit. Kalaupun lama tidak selamanya. Nah, gitu tuh nyambung. Saya teh ustazahnya wilap deui teranganna teh. Nah, tas eta mah dunia, enak akhirat. Kejarlah akhirat pasti kau dapat. Si kau dapat. Akhirat mah beunang sakumaha wae ge. Sanajan bisi kita rotin ngan ukur 1 biji kurma beunang akhirat pahalana. Sanajan 2 rakaat beunang pahalana. Sanajan maca sahuruf beunang pahalana akhirat mah. Nah, kalau misalnya kejarlah akhirat pasti kau dapat, sudah dapat pasti banyak. Nah, dan dilipat gandakan. Pahalana teh dilipat gandakan. Sudah banyak pasti puas. Sudah puas abadi selama-lamanya gitu. Ya, selama-lamanya tak akhirat mah gitu. Jadi orang rek milih nu mana? Nah gitu, abadi. Mata ulah katipu kuno awal. Sabab nu awal mah
Ti awalna ge moal kabeunangkeun dikersakeun beunang teu loba dikersakeun misalna teh loba teu lila kitu nya teu puas heula nya teu puas dikersakeun puas teu lila tak loba zaman nu stres ngagantung manu nya mata keringan aya nu eta geus minuman keras geus cobaan kabehanana panasaran terusna dioplos eta nya jeung baygon. Nah berarti kitu jalma teh mencari kepuasan teh nya pikeun kan boleh kitu. Nah dunia mah da siga neuleum di laut beuki haus beuki minum beuki haus. Urang mah kudu gaduh siga akhirat. Semakin dia itu didapatkan, semakin kita mendapatkan kenikmatan. Mantap pun tanya anu fokus kana akhirat mah teu siga kana dunya. Kalau bandang beuki semangat henteu. Kan dunya mah meunang saeutik, isukana teh semangat. Nah, ina akhirat tentang tuh godaannya beda. Nah, itu nyata tapi itu akan mendapatkan balasan yang banyak. Nah, mudah-mudahan jadi orang sadayana tiasa diambil pelajaran tong siga jama kafir anu merasa sombong, merasa besar kepala dengan harta dan dengan anak. Kita mah justru harta dan anak itu adalah ujian yang harus disikapi dengan benar supaya kita lulus. Jangan sampai karena ujian itu kita terbukti menjadi orang-orang yang tidak lulus. Nah, demikian Ibu-ibu, mangga beli aya nu ditaroskeun. Ini ibu mah tuh dikerudung oge, teu salat oge, teu puasa ge ibu bakal ka surga nah ampun cenah. Tahu mah atuh bersih ajaran nanti ari cekah teh. Nah rek bersih di mana ibu kudu pulang buke di limo. Eta make kolor, eta make kotor. Mana ibu nya nyahoan urang cenah urang mah pas endek tas mah ajaran kita stres. Eta teh Bu, mun bahasa Sunda mah ngupahan maneh. Nya ngupahan maneh. Eta teh siga orang Yahudi kan gitu. Mereka itu mengatakan senanya lantama sanan naru ila ayyamam ma'dudat. Kami tidak akan disentuh oleh api neraka kecuali beberapa hari. Eta teh rek nyebutkeun abus ka surga teu ka neraka dasar rumah saloba dosa. Tapi keur ngupahanana teh cenah abusna ka neraka ge moal lila sabaraha poe. Siga tadi ngupahan manehna teh. Da manehna ge dina jero hatena mah sarua. Sieun nya. Sieun kunaon? Da teu salat, teu puasa, teu ieu nya. Justru ngaku-ngaku bersih hate, tah justru eta teh ngabuktikeun teu bersih hatena. Nepikeun mohon dakwahan we ku teh Ani. Doakeun pengajak abi mohon nya nya mata ku teh Ani we da geus kolor urang doakeun nya urang doakeun aya nyariosan mah cariosan teu naon dipikang ewa ge nu penting geus kahartieun kumanehna. Mohon di kamari sore ibu kamari justru kusabab ibu teh lain kamari sore kuduna ibu teh langkung bijaksana gitu ya. Sok atuh kade Rek mohon pokokna mah kade ulah naonnya ulah
karacunan ku pemikiran-pemikiran anu ngaruksak. Siga nu bener padahal mah salah. Eta teh itu Yahudi kebiasaanna teh ngaruksak pemikiran urang. Lempeng we urang gitu. Anu salat, anu zakat wae oge nya. Cantang tuh ieu teu salat teu zakat. Nuhun gitu. Puntennya ini. Ya kan direkam ke wajaka bisa ditonton. Bejakeun we cek teh ani abi mah. Kita namanya seorang orang ajarkan daya aku kali hada wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.